Buat channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya dulur sobat Wertok 2 channel di mana bae ayana. Wilujeng patepang deui dina channel anu maneh kadeudeuh wargi sadaya. Dina dangat ayana SIM kuring disarengan ku saroja moto sareng medio anu bade ngadokumentasikeun acara pernikahan anu baris dilaksanakeun anu tempatna nyaeta di Bukit Samida. Nah, Bukit Samida ieu wargi sadaya salah sahiji destinasi wisata nu aya di Kabupaten Ciamis anu tepatna aya di Kecamatan Raja Desa. Para wargi anu soleh anu bager tur anu dermawan kadehi hilapnya dukung channel Mang Wertok ieu teh. Carana gampil, anu teu acan subrek sok di subrek nya, anu teu acan like sok di like, ai like teh tinggal mencet aya jempol di dinya, ketuk di dinya jempol nanya. Oke kada hilap bagikeun ieu video teh nya ka dulur tetangga ka baraya di mana wae aya na sok di share barantuan ya, mudah-mudahan we aya dina kamajuan ya channel Mang Wertok teh nya. Hapunten oge hatur nuhun ka sadayana, mangga wilujeng nonton bae dugikeun karengse. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.